Yo, mana itu betah di dia mah. Tong cuturkan indung. Mangkat ke mana weh? Bongan dagang kopi ge eueuh duitan. Ya, lain eueuh duitan makan ngararanju karunya mah si Jepri jeung si Iong karunya batur teh. Coba kumaha urang rek balanja eueuh duit. Ge kunong ditagihan Tibareto nagihan bobonangan to. Geus cuma tong nyarekan wae di isuk mah di kos kareng rombeng jadi nate nyarekan wae enong di mimiti neng nyeuseul yo. Tapi ayeuna keur kukumba mending geus anggeus ieu. Meuli sagudang ngecebrek emang mah teh capek nyarekan wae enong. Henteu da ai dagang teu meunang duit, kopina beak duitna eueuh. Dianjuk-anjukkeun wae kasih jabrig tuh jeung kasih jangkung. Heung kasih jangkung datang deui ka dieu si jabrig segala. Ampun Gusti, tobat ke pangeran boga indung kos kieu. Ampun bawel pisan. Diisuk eta nyarekan. Ya bawelna mah tudaan jadi ento daek menang duit dagang teh. Heuh, mah da karunya menang duit teu menang deui. Balanja make naon, mak. Engke kunong ditagihan mah geus tong ngecebrek wae mah beusi darah tinggi, geus. Ayeuna mah lu kan gara ngejo tuh, keneng peribeuteung aing dahar. Kejo akoleun urang tuh, mana mah teu dek ngagawean kejo gayang akan tinggal daang we. Anak mah teh cantik nya, pirang kudu ngejo. Cantik oge ai kebluk mah keur naon. Heueuh, kumaha we emang aku cantik. Nah, geus bakal itu gara ngakeul nyarekan wae. Orang ngarek ngakul tuh. Ngejo segalaan. Kan maneh hayang dahar. Diisuk eta ngecebrek wae. Uyuhan deui rata karamieun. Ampun aing mah. Aing nyusuk kurang kumaha 5 buntelan aing ngalapatan mesin cuci aing. Ngecebrek. Kita kumaha aing ngecebrek keneh wae. Ampun aing boga indung teh da. Lamun lain induk aing dipites. Aing durhaka aing mah icing aing mah sabar aing mah. Ayeuna aing boga wae ka lalaki. Nya urang kan nurun ka manehna eta teh. Nurun ka manehna. Tamehna ge baheula kitu kawin deui cos deui main lagi ka lalaki. Kutu wae cenah. Siap minum aing sing ka dieu tadi minum aing. Siap lanjut ka mayat geus ka mayat aing dicerekan lain. Aing deui sih. Mak. Ye, naon tuh ieu? Eta teh ngampi-ngampikeun lalaki. Kunaon? Ditah ngakol mah embung eta ngampi-ngampikeun lalaki we eta. Budak. Tadi mah hayang daang cenah. Iya. Dia hayang daang ieu panglawakeun kejo tuh. Teu ku indung mah teu ngakolkeun. Usir nu kieu mama. Arek diusir cenah mangkat tapi teu jeung maneh. Hah. Jadi ka uing-uing gini beunang. Kan maneh mah goreng di kabogona tuh da. Tah nganu alus anak aing mah ikut campur urusan aing. Ya. Emang kunaon kitu? Goreng eta buukna jabrig. Ya, amun jauhin kumaha? Aku mau eta mah kurung manuk we ngadeluk. Ya, mana rek bisa geus kandangan we. mana bisa rek nengan cobaan sih. Ieu teh pangakeul ge embung. Ieu kendaraan ge mah berek kejo kurang eta. Aing teh capek aing teh diisuk teh barang gawe wae Yong Jepri. Kalawan we indung. Siap. Mak. Aing gerung carekan minum aing. Kok lu teh tak. Sia Menang teh mancing teh. Encan. Lamun menang hiu jual ka Pak RT nya. Sabaraha duit ge dibeli, mempengkeun duit loba pangabutuh eueuh nya. Aing tiba heula yang anu mancing nu menang hiu teu menang. Baralegug suganya jelema teh. Menang hiu atuh. Meni aya wae cerekan mah aing tanggurak si Yong si Jepri datang aing senang teh. Mangsa eta sing Tah, kira mangkat maneh. maneh. Aing reuwas. Maulah kitu tuh mah ka anak teh mah. Baju maneh bawaan. Mah lamun neng mangkat, neng lagi cing di mana coba? Bodoh teuing di mana we? Neangan sorangan. Bat mak anu mun dikuat tega. Aing mah boga indung teh ampun teuing. Ye mak, dengekeun no ngomongnya, neng awaleuy ngarah ka saha? Neng beuki lalaki ngarah ka saha? Ayeuna neng diusir. Dih, mama sareng micin darah daging emak. Oh nyonto, mun bener mau mal diusir. Engke manong bener. So, gerage bener mau mal diusir ieu. Ayeuna geura balanja, anggur ka pasar aya duit mah. Heeh. Ulah ngandalkeun wae emak segala-gala teh, mana mah ulin we, ulin jeung lalaki. Wae eta.
ampun Kade kurungna ulah sampai bolong deui kos kamari. Oh, lain aja paus di sidang. Di mana mana? Teh. RT. Naon teh? Iya kerenangan iya, anu mancing menang hiu, kuaing di koleksi di imah. Buaya mah geus aya di imah. Oh saya. Geus aya. Orai. Duyung aya can duyung. Tah, duyung kerenangan ongko sarua. Tah yong butuh duyung. Putri duyung. Oh, si Nong jeung ieu. Oh si Nong tuh. Nong kudu cari kanan. Si Nong jadikeun putri duyung. Heeh, geus jadikeun kanangan. Kade omelan kumana tuh diusir. Tuh mana nama? Sia gara-gara nama. Si ari ngopi tari dibayar. Ya pasti indung adat-adatan wae. Oh sih gitu teh nama ku RT ya bayaran mingan ge ame beres harunya sih. Iya serangan. Sia mah RT deui. Oh nya itu ini karunya modal berak. Masyarakat kumaha ge karunya. Asia tahun kamari ge teu nyolok aing jadi bere duit ku aing. Nyaho disakan yang tim sesna. Si Nong ngomong ke aing kamari cenah si Jepri Yong mah teu nyoblos RT. Allah, Nong mah tidak. Ya pasti menang ke mah ada saingan. Bener. Calon tunggal. Wis, Ya pasti menang calon tunggal mah kumaha ge. Didukung tenang rek dialus ke warga masyarakat. Ayo, Deui RT sedeng. Kering beak ieu. Nyebut RT sedeng kasa. Basur. Kalepasan anjing. Itu anu ditu. Ayo di itu. Kajen ka aing masalah tuh kawatur. Oh, iya mah RT terbaik di Jawa Barat. Oh. Tuh adalah sih ngomong-ngomong ieu geuna ieu. Aing antri saurang mah tuh Jep ente. Oh, siap. Aing Pasang ieu nya. Ade, Nang Jep kowe. aing sapo poe nungguan sentregan. Pantona molongo wae. Doon eta mah. Aing geus banget. Banget bodoh teh belum onte ya. Heeh, aing geus beak 2 bungkus coba teh. Nungguan kurung manuk ieu we. Pantona molongo teh dikeun asup. Teh hidang we sia mah sarwana. Beak 2 bungkus gantian tah. Aing di wae. Nya heuh. Saha deui? Ngomong-ngomong eta si Nong diusir ka urang nyerang mah ya. Moal. RT mah hormat na mah. Hormat. Hormat. Aing baru di Jakarta ih. Moal. Duh sok. Naon teh. Teh bangku awewe pang bengisna RT. Cih aing mah kawe teh teu wanita ya. aing diusir ku emak gara-gara si Iyong si Jepri ngaropi tara mayar. Meni tega boga indung teh. Bapak meni lila deui balik ka mana cenah mancing teh mancing buaya apa. Teh nyawa anak kesayangan anak ratu diusir ku emak. Lamun lain emak indung ka aing dipites. Supan ini ya. Nong. Cerik nong kula cerik sama gua patu. Ya leuy, iya gegara nya emang na oge. Ya urusin teh. Lumayan nya. Pete. Lungan no. Diusir kumaha. Kira nong. Mana sih mana na ngopit darah mayat. Geus aya nama kieu we Pak RT mah. Mayaran si Jepring si Yongnya nong ya. Tontong ngamak dibikin ka emak. Alai, gitu mah. Jep gara-gara sia teh teu eureun. Lebih tada gedean gara teh. Iya teh berita. Iya. Duh anjing teh eueuh di Jep. Geus iya nong panjer heula we. Panjer ke kamar. Enggak anu boga hutangna RT gitu. Ngomong malah. Ini lumayan, Mak. Enggak masih neng. Iya.